Kang lagu naon? Kabogoh jauh. Kabogoh jauh. Iya. Telah boga kabogoh jauh. Ulah kabogoh jauh tuh anjing teu bisa. Nah atuh. Pakai ojek leumpang udah mung boga kabogoh jauh mah nu deukeut atuh. Nah atuh. Geus lah maneh pan jomblo, anjing duda, hayang kawin, oge di dinya. Iya. Sok. Duda duit. Kapan duda duit? Kapan duda duit? Uluh-uluh eta si Ucil. Yo, ari maneh PT geus balik. Panggih teh jeung Mas Suha. Teu. Kalakah minta duit kana kapal. Boro-boro maneh minta duit tuh. Tukang nyupiran kapal lagi can garajihan enak mah. Bener teuing. Bejakeun ke Mas Suha cuk urang oge heuh. Juga atuh geura balik. Kapal minta duit batur oge mikiran duit. Hese kumaha ekonomi mah heuh. Eta si Ucil panggih deui wae. Aya naon? Yeuh. Isukan teh rek aya main bola di lapang miluan teu maneh? Teu. Teu miluan. Agustusan teu miluan. Teu. Panjat pinang ke. Ah moal ah. Nah, segala moal maneh. Nyanyi mung maneh ek miluan nyanyi. Ah joget mah hayu wae. Loma joget mah eueuh, joget mah keur budak leutik hungkul. Da maneh mah geus jangotan. Geus we ku engking ek diajarkeun nyanyi daek nyanyi. Hayu. Maneh nu jogetna, engking nu nyanyina, sok dilatih lah ku engking nyanyi naon. Kang lagu naon? Kabogoh jauh. Kabogoh jauh. Iya. Telah boga kabogoh jauh. Ulah kabogoh jauh tuh anjing teu bisa. Nah atuh. Pakai ojek leumpang udah mung boga kabogoh jauh mah nu deukeut atuh. Nah atuh. Geus lah maneh pan jomblo, engking duda, hayang kawin, oge di dinya. Iya. Sok. Wah, mimitina poho deui. Nah hayang kawin teh. Oh sok please. Sok. Hayang kawin win win win, hayang kawin. Enggeus teu tahan emang taun taun bubujangan. Hayang kawin win win win, hayang kawin euy euy. Enggeus teu tahan eta beurang peuting duh ngajablay. Era eta ku tatangga jeung babaturan loba nu nyalatuk cenah ucil bujangan lapuk. Isin ku atuh tatah isin ku bah uken loba ngalelewe cenah teu payu ka awewe. Hayang kawin win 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 hayang kawin euy. Naon deui atuh laguna? Naon deui atuh? Tong hayang kawin we atuh. Naon atuh? Heula bingung. Maneh hayang lagu naon atuh? Hayang naonnya lah. Ah, maneh wah kabisa. Geus lah. Eta we hayang kawin we tuluykeun ke maneh joget heuh. Heuh, engking erek balik heula. Maneh balik heula ngapalkeun jogetna cing benar heuh.